Nih lagi marah pemirsa, kedatangan tamu dari Pagaden Barat, Kang Awo nih. Tuh. Assalamualaikum. Salam. Ayang doma diajar cenah ningalian. Hoyong diajar ngurus doma seurna teh aipek teh geningan hargana cenah. Hargana eungap. Eungap. Dari garulis kieu caranti kieu mah rek teu kumaha dari doma mah kumaha doma. Nyarita sorangan harga mah. Harga mah nyarita sorangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeng sonten pemirsa, saya kedatangan tamu dari Subang, Pagaden Barat. Nah, kurang kenalan heula nih. Pak nami saha, Pak? Pak Asim. Pak Asim, Pagaden Barat. Pak Abdi, Pak Awo. Awo, nama panggilan Kang Awo. Kang Awo mohon gitu. Padamela naon sedindeun, Pak? Ah, tani euy, kanu nya kanu ayeuna teh nuju kanu lauk lah, kanu lauk ka nya ka kebon lah, ngebon gitu, ngebon bawang. Berapa lami kana lauk? Lauk lami tos 20 tahunan langkung. Oh, aduh, jadi bos lauk, bos ikan. Amin. Ah, bisa ngabangun naon-naon radang lauk mah. Sebab kebutuhanna di daharungal poe. Nya ikedah nama tapi pan pabeulit jeung pakan jeung harga jualna gitu, Pak. Jadi ai pakan mahal naik wae, ai lauk mah pan aya turunna gitu, geus naik teh geus turun, hese naikna gitu. Mentak ngabdi teh bade ngadobel gitu lah istilahna teh, neangan sampingan gitu kanggo nya ka domba lah gitu. Pan ai domba mah tadi teh lah asal beuteung seubeul ge urang ngarit ngureun domba wareg gitu. Nah, teu penting aya ka daek gitu. Dari kudu dipeser tidak mohon pakana teu kedah dipeser gitu, teu kedah dibeli. Modal tanaga, modal pangadaek. Nah, ya gitu cenah pemirsa, ti bos ikan ya jadi hayong kana domba. Pak, kana domba mah sok aya kaedananana, Pak, resep. Oh. Resep marab, resep naon, ngari teh bapak aina beuteung tah rada geus rek ngagedean dipake ngari teh jadi langsing deui, Pak. Iya lah, teu kudu fitness ya gitu. Sabar alami ngurus doma. Lami ka punggur teh 2 tahun mah langkung gitu. Pasti geus pernah ngurus doma pemirsa. 2 tahun langkung. Mohon. Doma naon? Doma kacang. Doma kacang. Ari ayeuna sabareji di bumi doma? Ayeuna teh bade nembean deui gitu, nembean deui lah gitu da bubuhan lebar kandang kosong gitu. Nya. Nol deui. Ayeuna mah bade dogar lah gitu, ulah domba kacang gitu lah. Dogar teh 2-3 kalieun harga domba kacang. Hargana. Tapi dibandingkan domba impor anu puluhan juta, bibit ka 8 juta, 6 juta masih murah. Jadi entong hariwang. Kualitas nanaon terus kan di Subang Pagaden Baratna kecamatan Desa naon? Sumur Gintung. Sumur Gintung. Nah. Di Subang kan ayeuna mah dugi ka Jawa Barat populerna akekah kurban ge hoyong tanukan. Mohon. Kurban terutami. Nah, itu pasar urang. Jadi urang domisili di dieu ya anu payu di dieu dogar, Pak. Gitu. Pak, rek naros ngingu domba teu? Ngingu. Kantos. Ari ayeuna ngingu teu? Kitu ayeuna teu jaba. Naha? Nah, kapungkur teh gitulah musibah aya nu maling. Oh, sabara ekor kunu maling? Genep ekor. Tapi kaina teh kapok. Aya kapok teu resep keneh. Resep keneh. Can kapeser deui. Ya mudah-mudahan aya milikna. Kumaha perasaan di paling domba? Ya, handeuh. Handeuh. Nyeri hate cuma kumaha tos. Kudu kitu nah. Can aya milikna, can aya rezekina. Ya mudah-mudahan ya saka gentosan deui. Amin. Nah, jadi do mana hayang domba kumaha ieu teh Kang Abo? Nya nu dara lah nu sesuai sareng budget gitu. Nah, sesuai duit. Oh, sesuai duit lah gitu. Nah, ini domanya pamirsa. Ini saya pangmilihkeun ieu teh domba yang dari Sikibasi yang dari Cianjur. Ini teh domba bahan big tapi perawatannya jelek tapi ngajejehkeun uang seadanya akhirnya panglintuhan ke di ditu gitu nya. Mohon siap. Lintuhan lah di ditu. Rawat. Nah, hargana masih harga logis ekonomis. Karena keadaannya sesuai dengan keadaan domba.
Tuh, Pak, ada nyatuan nama kampus. Mohon, mohon. Tong Hariwang. Iya, untuk pejantan, pemirsa, karena tulang-tulangnya serangkanya sudah dibek, bahan big. Domba anak kasep. Masih muda. Nah, sama daraan, Pak, nam daraan. Ari abdi mah naros teh budgetna sabaraha gitu, bingung. Lamun teu nyesuaikeun jeung budget, kahoyongna mah hoyong itu hoyong ieu. Hoyong itu hoyong ieu ari pek teh pas ditaroskeun teu sesuai jeung budgetnya, akhirna teh teu nyambung-nyambung pamirsa. Teh rek nu mana tah kelas C ieu teh ngagedean keneh ka kelas B engke bisa 2-3 kali anakan. Rek nu ieu, rek nu itu, arek nu itu nu belang sapi. 2 milih sambung teh itu weh kacamata hiji orang terus hiji doi itu sami itu pak benten boleh saya tanya benten benten ya murin tilu gitu pilihan anak nya tilu iya tah hiji dua tilu nya tajeng nuriben iya badai nubelang sapi badai nu sambung. Kapan itu geus terus kepilih. Nah, belakang kepilih itu mah. Kan waduh ya, kemana tuh ya lah. Eta pan bodas kabeh sama tanah wungkul. Anu. Nu bodas eta pan iya. Bingung pemirsa, gelis sadayana. Tah, alus ieu teh. Gelis anu samung irung sakitu mancung. Hayang bodas kabeh cenah. Nek laku datang pawa. Kan kadang ubeja apa, Pak? Ya. Pami itu kayak riben. Sok badag gitu. Saya diurus. Saya diurus. Cek saha. Oak eta mah. Do mama make saya diurus. Saya diurus mah lamun budak paong, saya diurus. Do mama ada kumaha anu nginguna atuh. Eta nu eta anu. Oh nyanggeus eta lah. Ya kan saya rekan ieu. Nu itu jeung ieu gitu. Mana? Iya we sarang eta. Sami ieu mah gareulis sarang eta. Heeh, teh ieu jeung nu eta tah. Tah anu ieu. Ieu pan anu belangna mah teh gaduh gitu. Itu kan nu polosna sugan kan anu polos gitu. Segitu mancung na irung gitu. Heeh. Nya. Heeh. Yah itu pemirsa domanya na mah urang ijab kabul heula. Oh. Dah pemirsa milih domana eta jejeuhkeun. Tos wae eta Pak. Ya sesuai dengan keadaan budgetna. Ajejeuh-jejeuh budget. Tos wae. Abah alami naongan konten saung tani. Tos lami mung nembe biasa maksakeun ayeuna lah. Serna gitu. Tos lami naongan. Barang blaut. Barang blaut. Mohon. Nah. Nya kan kawitna mah nuju ningali anu ngirim ke Banten gitu. Nya. Pan saur bapa cenah pan te tepang heula henteu naon-naon kan dugi kan ka ditu. Tadi dinya kuabi kan dibuka gitu ternyata panasaran. Kami lah ka mana-mana ge kan gitu. Jadi asal ditelepon dongkap, telepon dongkap kan gitu. Nya. Nya ieu mah kan kaleresan lah sambil amang ka dieu ningali tandang gitu nya. Dicandak lah itu bari dicandak ka dieu gitu teu kedah dijajahkeun. Iya, ka dieu kan bisa. Iya teh mahal batur teh hayang diuk di dieu teh. Hayang ngopi, hayang ngobrol gitu nya panya. Oh. Nah, tapi waktuna anu samporet ya alhamdulillah dia satepang. Panyangakeun do mana nampi artosna cing barokah ka sadayana. Amin amin amin. Nyangakeun ta ieu mah buka kaos mah. Tuh kan jadi muka kaos biasa ningalian aya nama jadi gaduh kaos saung tani. Saha jadi baraya saung tani. Ya, gagah. Ke kepanasan biar hideung. Ya, siap lah. Ya gitu pemirsa, kita naikin domba. Tadinya si Kibasi mau dipelihara di sini, tapi ternyata rezekinya ke Subang, Pagaden, daek ngalintuhan domana sehat cenah. Da irungna. Ciri domba sehat mah irungna wae mun baseuh. Sapi ge sami kitu. Amun garing, nah, berarti keur aya masalah gitu. Masalah. Iya mah kan henteu. Tuh geus depa. Terus nyantai, terus suarek, jong-jong. Ya, salam ngarit pemirsa, salam beternak, Bang Ayi beternak, tetap semangat, salam sukses, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nih, ngetes pajarkeun tidak bisa mijah, pemirsa, coba kita kenceng, wah kenceng. Kenceng, keluar siritna ge panjang.
Ya mah ngetes weh heula. Moal kahanap, kahanap. Ngetes pemirsa. Wah, tingali aman, cek saha teu bisa macek. Tuh, tingali. Dah lah. Basa eta mah kurang parab. Tuh. Bageur domah-domah teu buntang banting teu naon. Teu gegedor teu naon. Tuh. Beral ah mulus baranahan. Mangga maka kum salam. Akhirnya kenceng macekna rege sehat mah. Karek sabaraha hari. Jig mulus baranahan di Pagaden Subang Sumur Gintung.